Sebenarnya kapal luhur, kapal kaluhur, deus ka ibu kali karama nu janten marga lantaran gumelarna urang gumelar kalantaunana oge tehilap kanini kaki kabuyut kabawa kajangaran kauda-uda kekecilu kaparahiang oge sewu nuhun kamaha suci kana panantayunana dengan biasa kempal ngariu dina raraga upacara tingkeban atau masih tujuh saksi neng tingkat ngaji sampurasun rahayu adunya auditif masuci jemana kapal luhur usina kapal luhur jenisna ibu ari karakap dengan menjelaskan bandaran mengerti kawanan sunnah minyak paralu agung nagada termasuci mengaduan sifat mahawalas mahasih masih kasa puna makhluk namoba sabodeng alam dunia kadosa wala kawasina yang tanah gusti anu ma'agung gusti anu ngatungan sunnah minta para laun ka para bubur bangsa birisna ka ibu karama dengan tuhan lantaran kemari kabananya senarang hasa dari alam menyarangan setarungan ke amin tebu hangat membaktis kapal guru lahir guru batin guru guru mati guru jati menjadi dina tusan balik ngabuan nomor berasa senyum dan sekarang berasa dan jumurna panhun kapal luhur kalu sunnah yang biasa ngawali tata darah pada dasarnya sunnah panhun rupa dengan mantana dan terbiasa ilmu atau bunglawu pangro jongok pada pangdaran dina raga tujuh sabina il akan dibuka dulu neng jika mulia andena yang disertakan salamat anu ngaruna salamat sing biasa janten jami anu berbudi pekerti luhur kalian sing aya guna memanfaatna kanggo bangsa sanegara oge keluarga nanti sunten pisan pangrojong pangulana mugia oge maha kawasan maha suci masihan ngeresakeun kami sengkong lagi oke di rojo mungkin luhur sarang alam dunia Bima bikin karya budaya di visualis luhur bangsa anu malah mungkin kaya masih kena dilestarikan kurang sadayana kalian upacara tujuh saksihan ayat sebab salat anu kedah diayahkeun hiji jajambaran dua ayat samping tujuh rupa rujakan tujuh rupa ayat walu ayat oge dia anu disebat gayung tetapi simbol gayung kapungkur kita ayat oge dia teh panjang teras ayat kelapa gading di umum itu dididir ayat oge mengrupikeun bangsal endog sinarpol di sadayana mengrupikeun sirip simut siloka kalian sasmita bacaeun rasakeun gambarkeun oge lampahkeun ka urang sadayana dina nun godeng hirup kumuh mubara di buana panca